Hadis nomor 795. Iya hadis itu katampi tisa Qais bin Bishr At-Taghlibi. Salah hanapnahu latah. Rawahu Abu Dawud bi isnadin hasanin ila Qais bin Bishr. Fakhtalafu, berbeda para ulama fi tawsiqihi wa tad'ifihi, dina keterpercayaanana Qais jeung dina lemahna Qais. Jadi aya sebagian orang nu nganggap bahwa Qais bin Bishr itu teu sikoh, jadi teu pantes hadisna ditarima. Tapi aya oge anu nganggap bahwa Qais bin Bishr itu sikoh, hadisnya pantas untuk diterima. Nah, salah satu anu menerima hadis dari Qais bin Bishr adalah Imam Muslim. Rawahu lahu Muslim wa qad rawa lahu Muslimun. Jadi cek Imam Muslim aku mah, dari Imam Muslim aku mah sikoh, ya. Nah, saya pernah melihat, pernah membaca hadis ini gitu. Nah, saur Imam Bukhari mah teu sikoh. Jadi ku Imam Bukhari mah Qais bin Bishr itu dianggap fasik atau kadzib, atau ingatannya tidak kuat, ya. Saur Imam Bukhari. Tapi saur Imam Muslim mah sikoh. Artinya sekali lagi, para ulama berbeda pendapat tentang Qais bin Bishr, berbeda pendapat. Cuman saur Imam Muslim Qais bin Bishr itu siqatun, terpercaya. Nah, urang menuturkeun Imam Muslim nya da ku kitab ieu ge dicantumkeun. Berarti Imam Nawawi Al-Andalusi ge nganggap bahwa Qais bin Bishr itu siqah, terpercaya untuk menceritakan hadis, untuk meriwayatkan hadis. Qais bin Bishr bercerita, akhbarani Abi wa kana jalisan li Abi Darda. Ya, berarti Qais boga bapana teh Bishr, gitu ya. Bishr itu duduk bersama Abi Darda. Nah, Abi Darda itu tabi'in. Lagi, Abi Darda itu tabi'in. Berarti Qais bin Bishr tabi'in. Abi Darda itu bertemu dengan sahabat Rasulullah saja, tidak bertemu Rasulullah. Berarti Abi Darda tabi'in. Ya. Abi Darda itu sajaman jeung Bashir atau Bishr, sajaman babaturan. Bishr itu, Bishr boga budak ngaranna Qais. Jadi Qais teh naon? Tabi'in. Sahabat, terus tabi'in, terus tabi'in. Berarti Qais itu generasi katilu. Generasi kahijina sahabat, generasi kaduana tabi'in, generasi kadituna katiluna tabi'in. Ngerti kan? Qais bin Bishr bercerita gitu bahwa bapakna teh duduk sareng Abi Darda. Lalu Abi Darda itu ngadongeng. Nah, ini cerita Abi Darda. Abi Darda cerita. Qala Abi Darda. Sanu qala itu Abi Darda. Kana bidimishqa razulun min ashabi Rasulillah. Di Damaskus aya seseorang di antara sahabat Rasulullah. Berarti Abi Darda itu bertemu sahabat Rasulnya. Ya, berarti nu bertemu sahabat Rasul masa tabi'in. Ya. Saha cenah sahabat Rasul itu yuqalu lahu
Ibnu Handaliyah. Nah, sahabat Rasulullah berarti sahabat Ibnu Handaliyah. Ibnu Handaliyah bertemu Rasulullah, itu berarti Ibnu Handaliyah sahabat ya. Lalu Ibnu Handaliyah bertemu aja Abu Darda. Abu Darda itu berarti tabi'in ya, kebayangnya. Nah, oke, teruskan. Lamun ente belajar hadis itu nukarar itu teh penting pisan, penting untuk mengetahui kualitas isnad hadis, sanad hadisnya itu bagus atau tidak gitu ya. Penting ya, sahabat nasaha, tabiinnya saha gitu. Nah, ieu mah sahabatna teh Ibnu Handaliyah. Nah, sebentar. Ibnu Handaliyah, namun ente mau mukaan ilmu sejarah, kitab-kitab sejarah, jarang itu beliau diceritakan. Berarti bertemu Rasulnya juga ya jarang-jarang dia. Saya kan sok mengelompokkan sahabat itu. Ada sahabat dekat dengan Rasul kayak Abu Bakar, Umar, itu sahabat dekat itu. Sayyidina Ali. Ada yang sahabat ya jauh itu mah sekedar bertemu Rasul 1 kali 2 kali gitu ya. Nah, Ibnu Handaliyah juga orang yang tidak ada di lingkaran terdekat Rasulullah, tapi sahabat bukan? Sahabat karena dia bertemu dengan Rasulullah SAW. Wakana, nah iya ya, saur Ibnu Darda. Dan buktos Ibnu Handaliyah itu, ya, Ibnu Handaliyah teh kumaha? Rajulan mutawahhidan qallama yujalisun nas. Seseorang mutawahhidan teh senang menyendiri. Seseorang anu sok senang sorangan jeung qallama yujalisun nas, sedikit bercakap-cakap duduk dengan manusia ya. Ya, bayangan ayeuna mah juga muslim gitulah. Nyepi gitu nya, nyep cicing gitu ngan ieu mah cep cicingna teh Ibnu Handaliyah mah dzikir, ari muslim mah ngalamun stres gitu. Jadi sahur Abu Darda ya nya, sahur Abu Darda kana rajulan mutawahhidan qallama yujalisun nas. Teras eta Ibnu Handaliyah teh kumaha? Innama huwa salatun. Kerjaana teh naon? Salat. Fa iza faragha fa innama huwa tasbihun wa takbirun hatta ya'tiya ahlahu. Beres salat cenah tasbih, takbir sampai akhirnya datang ke keluargana, balik gitu ya, balik ke keluarga. Pokoknya jarang bicara lah Ibnu Handaliyah itu. Pamarra bina wa nahnu inda Abi Darda gitu. Terus kami ngaliwat jeung kami di sekitar Abu Darda. Faqala lahu Abu Darda. Terus nyarios, saha nu nyarios itu? Abu Darda kasaha ka Ibnu Handaliyah. Berarti Abi Darda itu naros ka sahabat Rasul. Ya, naros ka sahabat Rasul. Kumaha saur Abi Darda? Kalimatan tanfa'una wala tadurruka. Nah, iya yo. Cik cenah carioskeun sakalimat anu anjeun mere manfaat ka kami jeung wala tadurruka, henteu ngamadaratkeun anjeun. Pertanyaannya adalah kenapa Abi Darda sampai berkata wala tadurruka? Maksudnya teh kalimatan tanfauna wala tadurruka, ceritakanlah satu kalimat hadis gitu. Kalimatan itu hadis berarti kan, karena yang ditanya itu adalah sahabat Rasul. Ceritakanlah satu kalimat yang yaitu hadis Rasul anu anjeun mere manfaat ka kami jeung teu ngamadaratkeun anjeun. Paham maksudnya?
Kenapa Abi Darda sampai berkata wala tadurruka? Berarti zaman itu ada orang yang menceritakan hadis tetapi ngamadaratkeun bagi dia. Ya kan? Tidak mungkin Abi Darda ngobrol wala tadurruka kecuali di zaman itu gitu. Bisa jadi orang menceritakan hadis Rasul tetapi berbahaya bagi dirinya. Nah, makanya Abi Darda nyarios kalimatan tanfa'u na wala tadurruka. Ceritakanlah satu kalimat hadis yang memberi manfaat kepada kami dan tidak memberi madarat kepada engkau. Jadi hadis nanti nu aman lah gitu, anu ulah jadi riweuh. Biasa nama hadis nu bakal jadi riweuh teh hadis urusan politik. Ya, Abi Darda itu sangat sopan sekali ketika dia berkata kalimatan tanfauna wala tadurruka. Sebab dia tidak ingin ketika Ibnu Handoliyah berbicara tentang hadis Rasul itu lalu Ibnu Handoliyah jadi bahaya hidupnya. Ya. Nah, geus kitu teh qala. Nah, ieu bercerita ya. Sangat bercerita. Ibnu Handoliyah, sahabat Rasul lain nama nu nyarios nya. Nah, sahabat Rasul. Nah, hadis nu jiga kieu ya nu keren nya. Diceritakan tabiina saha, sahabatna saha gitu nya. Terus kisahna dikisahkan. Ulah kieu an Aisyah qala Rasulullah. Nah, itu satu keren gitu nya. Tiba-tiba we qala Rasulullah. Ieu mah kan diceritakan setting kejadianana kan. Nah, ini hadis yang kayak gini nih yang keren itu. Keren. Jadi kualitasnya itu apa ya? Karena benak orang itu mewah gitu datangnya itu. Karena diceritakan apa? Setting kejadiannya kan. Nah, terus sahur Ibnu Handoliyah wa asya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam syariatan qadamat. Syariatan faqadimat fajar Rasul minhum fajalasa fil majlis alladhi yajlisu fihi Rasulillah sallallahu alaihi rasbihi Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam faqala li rajulin ila zanbih. Rasul ngutus ka para tentara cenanya. Dulu datang seseorang di antara tentara terus diuk di satu majelis anu di majelis eta teh aya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lalu kabayang teh kan ngariung ya. Sahabat itu ngariung. Rajulun seseorang eta teh kumaha cenah faqala li rajulin ila zanbihi. Seseorang eta teh si A katakan si A itu lalu bercerita kepada si B yang ada di sampingnya. Eta bercerita. Nah, geus kitu teh si tentara ngobrol kieu, "Lau ra'aitana hina iltaqaina nahnu wa aduwu fahamala fulamun pato'ana. Fahamala fulanun pato'ana." Cek si rajul eta teh bercerita, "Nah, cenah lamun ente nempok gitu ketika aya dua musuh bertemu bersama kami gitu, lalu si fulan itu nojos gitu, patok ana itu menusuk, patok ana tuluy nojos. Faqala khudha minni wa ana gulamul ghifari kaifa tara fihi qaulihi." Lalu cek si Rasul eta teh kumaha cenah? Jeung kadiekeun cenah kuring. Anu nusuk tadi teh nya aya seseorang terus nusuk kan gitu. Cik cenah kadiekeun anu nusuk teh. Sanghareupan yeuh kuring. Kuring mah gulamul Ghifari, anak suku Ghifari
gitu. Ai suku Ghifari teh terkenal pendekar-pendekar. Lain pendekar lain pendekar. Pendekar bener jagoan. Ari pendekar pendek dan kekar mah itu mah orang Sodom. Orang Arab mah aya nu pendek katanya jarangkung orang Arab. Jarang lah. Nah, kumaha cenah? Wa ana gulamu al-Ghifariyu. Kaifa tara fihi qaul? Cenah kumaha cenah pendapat anjeun ieu aing ieu. Gitu nya. Lalu cek si eta rajul teh kumaha? Qala ma arahu illa qad batala ajruhu. Tuh cenah mun kitu mah cenah uring teh cenah teu nempona naon gitu. Teu nempona naon. Kecuali amal anjeun, pahala anjeun teh leungit batal. Sabab sombong tadi kan? Sabab sombong. Ayo aing ye kan gitu. Aing teh geus bisa ngelehkeun, geus bisa nusuk gitu. Lalu saur si rajul anu lain itu kumaha? Ma arahu illa qad batala ajruhu. Fasami adzalikal akhar. Lalu kadang cenah ku seseorang anu lain. Faqala ma ara bidzalika ba'san. Teu cenah teu ningali kuring kecuali ba'san. Ba'san itu teu nanaon. Teu ningali kuring kana itu kecuali teu nanaon. Artina si rajul eta ceuk si mah balaga sehingga eueuh pahala. Ceuk si B teu nanaon cenah gitu. Terus hadisna kumaha? Fatana jaa. Nah, asalna eta teh tanaja'a antuma tanajaani kaabusan fanamil jawab nawasib. Jawab pa itu amil nawasib. Jawab pa maka gitu, tuluy atau maka tanaja'a berdebat artinya berselisih dua orang tadi. Saha anu berselisih teh? Anu hiji nganggap si rajul teu meunang pahala, nu hiji nganggap si rajul meunang pahala. Gitu. Hatta sehingga sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Awal Rasul subhanallah la ba'sa an yu'zara wa yuhmada. Teu nanaon cenah kana yen dipahalaan jeung dipuji. Nah, jadi kalau Anda memuji seseorang itu ya tidak apa-apa, itu kata Rasul. Kumaha? La ba'sa an yu'zara wa yuhmada. Kabayang teh kieu muslim geus ngilu perang, itu nya kabayang teh. Cek muslim teh, wah tadi aing nya geus nusuk jelema, geus hebat lah gitu. Ngabanggakeun apa yang sudah dilakukan dalam peperangan. Nah, lalu cek muslim teh ka Hilman, kumaha aing ya, kumaha aing teh alus teh gitu. Nah, cek Hilman teh, saya tidak melihat apapun kecuali semua pahala Anda itu hancur. Cek Hilman. Kenapa Hilman ngobrol gitu? Sabab nganggap bahwa muslim itu sombong. Ya. Tapi cek Arif, la ba'sa teu cenah teu nanaon. Alus ente lim, alus. Tah itu cek satu. Cek Arif. Akhirna Hilman jeung Arif itu tanajaani berselisih dan berdebat ya. Nah, keur pasea Hilman jeung Arif kadangu ku Rasulullah. Kabayang teh? Kabayang ya? Nah, ketika kadangu ku Rasulullah kumaha Rasul? Subhanallah la ba'sa an yu'zara wa yuhmada. Teu nanaon cenah gitu. Terus fara'aitu Aba Darda. Nah, terus ningali kuring. Nah, kuring ieu teh. Saha kuring ieu teh? Qais bin Bishr. Ieu mah kan nu nyaritakeun hadisnya. Fara'aitu tuluy ningali kuring Aba Darda. Surra bidzalika bunga kana itu faja'ala ra'ahu ra'sahu ilaih. Lalu ngangkat kana kepalana Abi Darda. Nah, gitu. Ilaihi ka eta Ibnu Handaliyah gitu ya.
Berarti lamun aya orang gitu ya, ada orang lalu dia sudah beramal melakukan sesuatu yang baik, lalu dia merasa bangga dengan kebaikannya itu, selama itu tidak jadi kesombongan, tidak jadi masalah ya, selama itu tidak jadi kesombongan. Jadi ya atuh apa ya, auzubillahi min dzalik, lain erek agul ku payung butut. Saya nulis buku baheula keur ya, saya usia anjeun lah, usia anjeun. Ketika saya nulis buku itu saya bangga dong, karena saya sudah menghasilkan sesuatu kan, saya bangga kan. Lalu di buku itu teh ku saya dibikenan gitu, dihadiahkeun gitu. Walaupun dina hate teh oh ya bangga ya karya aing ya gitu kan. Selama tidak ada kesombongan maka itu tidak jadi masalah. Kumaha cenah Pak lamun ditarima ku batur sombong eta mah urusan sia teman. Ente na we eta mah anu buruk sangka. Orang teu niat sombong itu. Cuma niat mensyukuri apa yang sudah dilakukan. Ya. Segala sesuatu diterima menurut cara si penerima. Bisa jadi muslim keur ngaji nunutan cek Hilman itu kena pinter sia cara sombong bisa ngaji teh nunutan itu meureun cek Hilman nya bisa terjadi nunutan itu sebuah kesombongan. Ya kumaha tafsir ente itu. Ya recipetus recipientes cek bahasa yang Latin nama. Segala sesuatu diterima menurut cara si penerima. Ada ya ulah sok buruk sangka. Hilman keur lempang, Arif keur lempang, enu geulis lempang, seuri oh langsung GR betul. Terus bukunya yang serikeun. Segala sesuatu diterima menurut cara si penerima. Di intina si rajul yang bercerita membanggakan peperangan dia itu kata Rasul itu bukan kesombongan, itu adalah sebuah kebanggaan yang dia lakukan. Dan itu tidak jadi masalah ya. Anu masalah mah justru orang berburuk sangka. Dugikeun ka Abu Darda teh kumaha? Faraitu Abu Darda surra bidzalik, bunga cenah gitu. Ngadangu eta teh Abu Darda itu bunga. Ya, satu itu. Terus sahur Abu Darda, anta sami'na zalika min Rasulillah. Wah, gagahnya Abi Darda. Nah, anjeun teh ngadangu langsung ti Rasulullah eta teh, gitu. Nah, anjeun teh ngadangu langsung ti Rasulullah. Fayaqulu teras nyarios, kumaha? Sanu nyarios teh? Ibnu Handaliyah. Penting kan? Sanu nyarios teh Ibnu Handaliyah. Naam, mohon. Aduh, gagahnya sahabat Rasulnya. Sok kabayangan tuh. Muslim geus panggih jeung Jokowi gitu nya ka Jakarta gitu. Terus bercerita Hilman itu Jokowi pisan gitu nya. Hayangeun pisan panggih jeung Jokowi itu. Lalu Muslim teh bercerita, "Ieu Jokowi teh begini geus panggih tuh Muslim teh." Cek Hilman teh, "Bener ente teh panggih, teu percayaeun kan?" Ya kan? Abi Darda ge nyarios teh kumaha cenah? Anta sami'ta dzalika min Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Dijawab langsung ke Ibnu Handaliyah, "Na'am, mohon." Pamazala yu'idu alaihi hatta inni la aqulu la yabru kunna an rukbataihi. Meski itu teh cenah saking senang itu Abu Darda itu sampai tuurna itu bersatu ya. Namun tuurna bersatu itu berarti tanda persahabatan gitu, orang Arab namanya. Tanda senang gitu. Qala mamarra bina yauman akhar. Nah, dina hari nu lain lagi cerita lagi ya. Enggak sapoe hari tamas satu hadis tadi ya. Nah, ayeuna Ibnu Abi Darda itu faqala lahu Abu Darda. Dina hari yang lain Abu Darda bertanya lagi ka saha? Ka Ibnu Handaliyah. Abu Darda itu. Kumaha bertanyana? Dengan kalimat yang sama. Kalimatan tanfauna wala
tadurruka, ceritakan satu hadis anu anjeun memberi manfaat ka kami jeung teu ngamadaratkeun anjeun. Waduh. Berarti zaman baheula mah nyaritakeun hadis ge bisa jadi dibunuh itu baheula mah. Amun nyaritakeun hadis ngan hadis eta teh tidak diterima atau tidak bersahabat dengan khalifah. Ya, makanya bisa dibunuh. Abu Darda duikeun ka nyarios wala tadurruka. Qala saya qala teh Ibnu Handaliyah. Ya, Ibnu Handaliyah bercerita. Kumaha ceritana? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Al-munfiqu 'alal khayli kalbashiti yadahu bis sadaqati wala yakbiduha. Anu ngabelanja anu beli kuda gitu nya. Anu beli kuda saperti orang anu ngaluaskeun tanganna ku sedekah jeung teu nyesakeun eta sedekah. Maksudna naon? Atuh berarti orang teh kudu meuli kuda cenanya. Lain kitu maksudna teh. Kuda itu barang mahal. Zaman Rasul itu kuda itu mahal. Ya bayangkanlah jika ayeuna ge sarua kuda ge mahalnya tuh di situ tuh. Pak Haji Hana itu kan tukang miara kuda tuh, resepeun kuda tuh. Pas saya nanya itu, aya nu 120 juta dulu kuda itu. Aduh kumaha eta lamun paeh. Kuda itu mahal kuda itu. Nah maksudnya teh iya anu meuli kuda saperti orang nu sedekah bari teu nyesakeun sama sekali sedekahna itu. Teu nyesakeun hartana itu kabeh disedekahkeun. Maksudna naon? Meuli kuda jang jihad, jang perang. Ari ente meuli kuda jang hiburan nungkul mah betul abus kategori hadis ieu. Ya, meuli kuda dina konteks untuk perang. Tah jika anjeun ayeuna misal keur usum Covid rek sedekah anjeun itu ningali para relawan Covid anu keur mantuan, para sukarelawan nu keur mantuan anjeun teh karunya geus ku anjeun teh meuli we mobil anjeun tuh meuli mobil 200 juta sedekahkeun dibikeun. Itu sarua jeung kumaha sedekah henteu nyesa sama sekali hartana. Saur Rasul kumaha kalbashiti yadahu bis sadaqah la yakbiduha ya itu nyesakeun. Jadi al munfiqu 'alal khayli teh naon maksudna? Meuli kuda jang jihad, meuli kuda jang perang, lain meuli kuda jang sekedar hiburan lain. Betok baheula mah nyalamun erek perang itu aya orang nu meuli nu teu bisa misal teu bisa indit jihad, teu bisa indit perang, meuli we kuda, meuli onta sumbangkeun sampai dia itu rumahnya dia jual, sampai hidup dina gubuk saja di rumahnya itu kecil gitu sabab hayang mantuan jihad. Gitu zaman baheula ayeuna mah hesenya gitu. Duh matak saur Rasul ge kalbashiti yadahu bis sadaqati la yakbiduha. Hadis kedua tah ya. Hadis kedua tuluy summa marobina yauman akhar faqala lahu Abu Darda. Jadi katagihannya Abu Darda itu tiap panggih jeung Ibnu Handaliyah pasti we nanyana teh kumaha kalimatan tanfauna wala tadurruka. Apa ya? Ini saking pentingnya Ibnu Handaliyah bagi Abi Darda, penting itu. Makanya tiap bertemu langsung nanya. Ya, saya itu membayangkan seperti beginilah. Saya itu jarang ke
Sekarang ini jarang ke Bandung. Saya sudah jarang ke Bandung. Ketika saya ke Bandung, itu baru teman-teman itu datang. Sabab jarang, itu ya. Ngerti maksud saya? Sabab jarang. Nah iya ge, Abi Darda itu bertemu Ibnu Handaliyah itu jarang-jarang saja. Kerma Abi Darda calik di Madinah, Ibnu Handaliyah calik di Damaskus. Ya, makanya pertemuan yang sebentar ini itu Ibu Abi Darda bertemu Ibnu Handaliyah. Pertemuan yang sebentar itu dimanfaatkan benar untuk bertanya tentang hadis. Ya, nah, sahur hadisna kumaha? Summa marobina yauman. Ya, bertemu lagi. Kumaha? Kalimatan tanfauna wala tadurruka. Qala. Sanu qala itu teh? Ibnu Handaliyah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ni'mar rajul, sebaik-baiknya laki-laki, gitu. Muslim Nurdin. Ni'mar rajul satuna Khurem al-Usaidiyu. Ya, sebaik-baiknya laki-laki itu Khurem al-Usaid. Berarti Khurem ge saha itu? Sahabat Rasul. Sehingga ku Rasul disebut namina Khurem al-Usaid. Nah, ngan sa Rasul itu laula tula jummatihi wa isbalu izarihi. Lamun teh mah teu gondrong buukna jeung henteu panjang calanana. Ya itu teh. Berarti ulah kieu nya kamu yo. Ni'mar rajul Khurem as-Usaidi. Sebaik-baik laki-laki adalah Khurem al-Usaid. Oh berarti alus kene Khurem cenah jeung Abu Bakar ge da ieu hadisna. Ulah kitu bener. Iya mah muji supaya daek nyukur rambut jeung motong calana. Nya. Ya bisa kieu ya. Sebaik-baiknya murid saya adalah Muslim Nurdin. Ketika dia eureun nunutan. Ya, itu kan kita lain murid sebaiknya nih tanun ulah nunutan itu bahasa nanti. Ngerti maksudnya ya? Jadi bahasa ieu teh lain berarti Khurem al-Usaidi itu leuwih alus tibatan Abu Bakar, bukan begitu konteksnya. Iya mah justru konteksnya itu naon? Nitah nyukur rambut jeung motong celana. Ya. Sebaik-baik murid saya adalah Hilman misal. Ketika geus diganti kopiah lageduna. Itu teh berarti nitah ngaganti kopiah gitu kan. Nah, mencek dina balaghah mah eta teh khabariyatul ma'nan wa insyaiyatul laqdon. Ya cek dina balaghah. Nantilah kita waktu mah kita belajar balaghah. Nah, sahur Rasul kumaha cenah? Khurem al-Usaidi. Jadi aya sahabat Rasul anu seneng rambutnya itu panjang ya gitu. Terus seneng calana teh panjang. Nah, ku Rasul dikitukeun. Fabalagha zalika Khuraiman. Nah, ketika sampai berita itu kepada Khurem, Pajaila fa akhadha syafratan. Lalu Khurem itu nyana gunting faqata'a biha jummatahu ila udunaihi wa rafa'a izarahu ila ansabi saqaihi gitu. Ya. Lalu pas aya kabar gitu teh Khurem teh kumaha? Langsung mawa gunting bukna dicukur terus calanana dipotong gitu. Ya, calana dipotong teh kan apa itu maksudnya? Kesombongan tadi kan. Jeung zaman Rasulullah juga sama. Ketika rambut itu panjang itu tanda kesombongan gitu. Maksudnya coba kalau Anda rambutnya panjang itu merawatnya juga berat. Butuh waktu. Butuh duit. Yang ngurus buuk. Ya sok ente ngomong buuk panjang itu.
di sampo lagi wah lila ngurusna nyisiranana bisa setengah jam meakeun waktu tuh ya mata ya seitunya sajalah secukupnya saja dan secukupnya aja senyamannya aja dan seketidakgangguan Anda saja ulah sampai buuk panjang tapi nggak ganggu aktivitas ibadah gitu ya kan lamun aya nu misal laki-laki rambutnya panjang gitu ya terus rapih gitu apa tanya ya sabaraha lah yang ngurus nu kieu gitu pasti ada waktu dia tuh ngurus itu dan itu menyia-nyiakan waktu secara tidak baik juga kan ya jadi secukupnya sajalah gitu. Nah lamun ningali real fisik Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam aya dina hadis Tirmidzi itu rambut Rasul itu hadwal mankibain jadi dina pundak lalu katingali gaji-gaji ini nih celit telinga jadi telingana teh katutupan katingalina teh ujungna hungkul itu penampilan Rasulullah SAW aya dina hadis Tirmidzi itu jadi lamun rambutnya pendek jika kamu kieu teh bid'ah tuh. Tapi lah nu kitu nama ulah teuing apa ya? Ulah teuing dijadiin sesuatu nu utama gitu. Tak saya mah lamun eta nu pernah ngaharian babaturan bala keur kuliah S2 itu. Saya enggak perlu sebut namanya lah. Dia celananya itu selalu di atas mata kaki. Nah, tukang mah cenah cek saya teh kamu mah nyunah teh suku unggul terus buukna sekalian gitu. Nah gitu. Nah, tingalikeun hadisna tuh. Wah, kalau begini mah nanti saya disebut preman gitu. Bener disebut preman. Wah, itu berarti atau bersunah Rasul teh sieun keneh disebut preman teh kumaha. Kan aya dina hadis Tirmidzi itu rambut Rasul itu katingali ininya saja namun bahasa Arab nanti habis salah saya ini katingali ini saja ya katingali gaji-gaji ini katutupan yang rambut Rasul itu lurus 3 keriting tidak jadi ikal gitu ya rambut Rasul lurus henteu jiga nyere gitu jiga rambut Hilman kribo henteu gitu Rasul itu tapi ikal gitu ya ikal makanya bisa menutupi telinganya katingali itu gaji-gaji nah ya ge Khurem al-Usaidi ketika disebat gitu teh langsung memacana fa akhadha syafratan faqata'a biha lalu mawa gunting lalu dipotong terus sebiji hadisna tilunya dedeyeun ya Abi Darda itu summa marobina yauman akhar faqala lahu Abu Darda kalimatan tanfauna wala tadurruka qala sami'tu sanu qala eta teh Ibnu Hamdaliyah sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaqul innakum qadimuna ala ikhwanikum wa aslihu rihalakum wa aslihu libasakum hatta takunu ka'annakum syammatun finnar sesungguhnya kalian mau menghadap kepada saudara kalian fa aslihu rihalakum maka perbaiki indah-indahlah kendaraan kalian wa aslihu libasakum perbaiki pakaian kalian gitu. Hatta takunu ka'annakum syammatun linnas sehingga kalian itu seakan-akan tahilalat pada manusia artinya apa indah gitu memang tahilalat itu indah kan kita mencek orang Arabnya syammatun itu lain ai tai lalat tambah daging mah kurang halus we jika Rano Karno aja nih tai lalatnya seetik di dia tai lalat muslimah yang disebut tai lalat ya, yang juga India di tengahnya di tai lalat palsu
Iya teh maksudnya itu samatun finnas itu indah intinya. Jadi lamun anjeun mau menghadap kadulur anjeun, ka saudara aranjeun gitu nya, perbaiki kendaraan aranjeun gitu. Lamun boga teh ge gitu. Rihalakum. Ini tidak diceritakan konteksnya sedang apa. Terus perbaiki juga baju kalian. Nah, begini juga ya. Kalau ada orang yang bertamu ke rumah misalnya, yang bertamu ke rumah, ada budak mahasiswa misalnya bertamu ke rumah, tapi budak mahasiswa itu ya sering bertemu, sering guyonan jeung saya, makanya saya bisa saja menghadapi beliau dengan celana sontok gitu, coba kan pakai kaos gitu. Tapi mau datang nah itu guru saya, biar aku saya gituan. Nah itu maksudnya fa aslihu libasakum. Sesuaikanlah gitu ya. Sesuaikanlah jeung nu dihadapi. Muncul santri mana disebut teh muqtadol hal gitu nya. Muslim ada kamol di sarung. Aduh, saya pantas gitu. Untuk muqtadol hal itu cek batur malim burut sabaraha poe. Ya kudu muqtadal hal lah gitu ya. Baheula saya itu pernah diundang di acara seni gitu, acara seniman untuk baca puisi gitu, untuk baca cerpen gitu. Seniman itu kan penampilannya suka aneh-aneh gitu nya. Oh, saya teh make baju eta lurik Jawa teh gini. Baju halur baju Jawa tuh. Mas make topping serada dilagedukeun saeutik kitu nya. Nang minjem itu kasih useng bae tuh. Ke calana aya nu sobekan saeutik gitu. Rarasaan mah geus pang senimana lah gitu. Ari pas datang ke tempat, waduh aya nu make daun, aya nu make macam-macam. Ampun itu kudu kumaha muqtadol halna. Dah. Tah itu maksudna wa aslihu libasakum. Nah, terus fa innallaha la yuhibbul fuhsa. Eta nu pentingna ya, nya ilatna ya. Ieu nu pentingna, sesungguhnya Allah la yuhibbu tidak mencintai al-fuhsa. Al-fuhsa itu kata-kata kotor. Ya. Dari hal obrolannya kasar itu fuhsa itu. Wala tanab fahus. Wala wala tapahhusa. Innallaha la yuhibbul fuhsa wala tafahhusa. Allah tidak mencintai kata-kata kotor dan tidak mencintai penampilan kotor gitu ya. Ini berpenampilan lah yang bersih gitu. Nah, ieu hadisna naon? Sahih. Tadi geus dicaritakeun sa diriwayatkeun ku Qais bin Bashar ya. Saur Imam Muslim ieu teh siqah. Dan saya itu sekali lagi nya saya suka sekali hadis yang begini itu. Karena diceritakeun saha-sahana itu ya. Diceritakeun sahabatna saha Ibnu Handaliyah, tabiinnya saha Abi Zarda jeung Bashar gitu. Terus tabi'itna Qais gitu. Ini ceritakeun itu. Bashar Qais ibnu Bashar itu babaturan Abi Darda. Berarti sama dengan sahabat Rasul kan? Diceritakan kan hadis yang kayak gini lah yang Anda harus pegang itu sebetulnya. Karena konteksnya puguh gitu. Untuk ieu an Abi Hurairah qala Rasulullah. Nah, ujug-ujug we ti Abi Hurairah. Abi Hurairah kasaha itu ceritain itu. Ya. An Abi Bakrin qala Rasulullah. Duh, asa meni eta terlalu apa ya. Diceritain dulu dong dari saha itu ya. Terus konteksna kumaha. Kan ya diceritain konteksna. Abi Darda tepung terus naros, isukna tepung deui naros. Kan diceritain tuh. Keren itu hadis model begini tuh ya. Hadis selanjutnya an Abi Sa'id geus lah temannya geus kamari ge nya. Ceritanya kan geusnya tentang
setengah celana sampai setengah betis. Sombong ya kan, geus eta mah. An Ibni Umar geus. Nah ieu nu penting tanu terakhir. An Ibni Umar radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu itu kumaha Rasul man jarra saubahu khuyala alam yandurillah ilaihi yaumal qiyamah. Nah ketika Rasul nyarios gitu, Ummu Salamah istri Rasulullah, Ummu Salamah itu, fa kaifa yasnaun nisa'u, eta teh salah euy lain yasna'u gitu. An-nisa'u mah atuh ta fa kaifa tasnaun nisa'u lain iya eta teh salah ketik tah. Salah cetak eta. Mencek bahasa ente mah tipo. Datang mungkin artinya An-nisa makan awalnya. Berarti kumaha tah? Fa kaifa tasna'u an-nisa'u. Insyaallah lah benar, insyaallah benar. Itu salah cetak. Fa kaifa tasna'un nisa'u biduyulihinna kumaha cenah ngajadikeun istri kana pakaianana istri teh. Saur Ummi Salamah. Saur Rasul kumaha? Qala yurkhina sibron, panjangan sibron itu sajengkal. Namun di panjangan sajengkal berarti katingali ya nggak setengah betis panjangan sajengkal. Faida in kasyaftu aqdamuhunna lamun gitu mah cenah Rasul katingalikan ya teu sampean. Nah, berarti katingali sampean tulin orat tuh. Ya, ini kan problemnya itu bakal jadi karena aurat perempuan kan. Saur Ummu Salamah idza tankashifu aqdamuhunna qala fayurkhina lahu dira'an la yazidna. Panjangan deui we cenah. Gitu. Panjangan deui tapi ulah panjang teuing. Nah. Berarti boleh enggak kelihatan tuh kulit kaki itu? Boleh. Jadi cek satu awe itu kabehanana orat. Kan iya Ummi Salamah kumaha? Idza tankashifu aqdamuhunna kan eta tah. Lamun kitu mah cenah katingalikeun sampean Rasul. Nya tambahan we ngan ulah panjang teuing saur Rasul kan gitu. Oh, berarti kulit kaki itu kelihat itu, kulit kaki. Lamun kitu mah kan berarti terlihat kulit kaki. Kan aya kalimat naon? La yajidna ulah panjang teuing. Berarti terlihat tuh kulit kaki. Mun terlihat kulit kaki berarti lain aurat atau kulit kaki. Ya. Kecuali kamari ku saya pernah diterangkan kecuali bis shalah. Namun dina shalah mah sepakat kabeh. Ya. Hadis-hadis tentang aurat perempuan yang lengan, kelihat gitu ya. Jika Ummu Hannan itu apa? Putrinya Abu Thalib. Putrinya Abu Thalib. Berarti kakaknya Ali bin Abi Thalib. Ummu Hannan. Namanya itu Fatihah. Namanya itu Fatihah binti Abi Thalib. Nah, Rasul itu cinta pertamanya Rasulullah itu. Rasul itu suka ke Fatihah binti Abi Thalib. Ngan ditolak Rasul. Setelah ditolak lalu Rasul nikah sareng Siti Khadijah. Berarti ditolak itu sunnah Rasulullah. Artinya kan ulah nyeri hati daripada ditolak. Oh, berarti sunnah Rasul gitu tah. Kalem bae gitunya. Nah, terus dia itu nikah nanti. Siapa ya suaminya itu? Pokoknya dari keluarganya Siti Aminah, Pohodi saya ngaranna. Nah, Fatihah binti Abi Thalib itu nikah. Punya anak Hanna, disebut Ummu Hannan. Nah, Ummu Hannan itu apa? Suaminya wafat, punya anak 5 gitu. Ummu Hannan itu punya anak 5. Dia harus menghidupi anaknya dan dia tidak mau menikah lagi. Dia tidak mau nikah lagi. Ummu Hannan itu harus menghidupi anaknya yang 5 ini, sementara suaminya wafat. Akhirnya dia bekerja. Dia suka nyukur rambut orang gitu.
anu rambut nangis panjang dicukur di salon ke Ummu Hanna itu. Dia suka jadi merias orang berias gitu, menarik nikah dirias. Itu biasa diindah-indah itu. Dan dia menghidupi anak-anaknya itu dengan tangannya sendiri. Sampai suka kelihat lengannya itu. Karena bekerjanya kan suka kelihat. Itu hadis itu dan Rasul tidak marah. Berarti ditakrir. Namun ditakrir berarti boleh. Ya. Dan itu salah satu hadis yang dipakai standar oleh mazhab Hanafiyah. Karena lengan itu suka terlihat. Ummi Hanan. Lalu nanti Ummi Hanan itu wafat gitu. Ummu Hanan itu wafat. Dan wafatnya itu karena dia kecapean membela anak-anaknya. Lalu kata Rasul, tamutu syahidatan. Mautna itu syahidatan. Matat syahidatan. Mautna syahid. Itu Ummu Hanan. Jadi saya itu harus fair. Saya menemukan banyak hadis gitu. Jika iya ya kaki bawah itu terlihat. Ini hadis dari siapa tuh? Abdullah bin Umar dan diceritakan tentang Ummu Salamah. Yo. Lalu tentang Ummu Hanan gitu. Jadi santai saja gitu maksud saya itu ya. Istri saya itu sebelum nikah itu ya rada panjang kamu mana tuh kaos kaki gitu ya. Walaupun teu dicadar itu. Tapi pas geus nikah, alah riweuh ka warung ngagedis kaos kaki cek sini. Ayo taruh di kaos kaki gitu. Terus saya diceritain nih hadis ini hari itu. Itu kelihat ujung kakinya mah kulihat Ummu Salamah. Itu kan semuanya katanya aurat. Semuanya aurat itu yang sepakat mah kumaha? Fis shalah. Ya. Sumi misal ada cenah kudu ditutupan, terus di kaos tangan, terus di kaos kakinya eta mah teu naon kerusum corona berarti ya. Allah sholli ala sayyidina Muhammad.